Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana, kumaha daramang. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dinten ayeuna urang diajar basa Sunda ngeunaan hemat energi. Tah urang sadayana kedah hemat energi, ulah sok awuntah. Naon ari hartina hemat teh? Hemat teh lain hartina karena duit hungkulnya, tapi deui diantarana hemat karena listrik. Hemat karena duit maksudna duit anu dipiboga ku urang ulah pake pikeun hal-hal anu teperlu, komo anu matak bahaya mah. Ari hemat kana listrik teh maksudna ngagunakeun listrik ukur lamun keur perlu. Ari listrik teh kaasup kana energi. Dina pangajaran ayeuna, hidup bakal diajar ngeunaan hal-hal nu patali jeung hemat energi. Kiranya urang mimitian. Ieu aya teks tentang hemat energi anu judulna tong ngahambur-hambur listrik. Hayu urang maca sasarengan. Tong ngahambur-hambur listrik. Gunana lampu teh pikeun nyaangan tempat. Upama di jero imah poek. Urang kudu nyaangkeun lampu. Kitu deui di jalan atawa di gang anu poek. Kudu di lampuan. Da bisi matak cilaka pikeun anu ngaliwat. Ilaharna lampu di jero imah dicaangkeunana teh peuting. Tapi, lamun pangesi imah reksara remah, tekudu sakabeh lampu sina caang, dataya gunana. Tapi, lamun ngapal kenana ges beres mah, lampuna ges te dipake, kudu gancang dipareman, ulah sina hurung terus. Pangna lampu bisa hurung lantaran aya energi listrik. Ari anu disebut energi eta teh aya beakna dina batu batre upamana. Apan eta teh ngandung energi listrik. Lamun ku urang haben dipake, lila-lila mah energi listrik dina batu batre teh bakal beak. Lampu anu hurungna make listrik ge sarua wae kitu. Lamun lampu terus-terusan sina hurung, hartina energi listrik teh terus-terusan disedot. Nyatang tuae jadi hambur, anu matak lamun urang mareman lampu, eta teh sarua jeung ngahemat listrik. Lain lampu wungkul, da sakabeh pakakas anu ngagunakeun energi listrik ge sarua kitu. Kompa cai, kipas angin, istrikaan, kulkas, televisi, jeung sajabana. Kabeh oge butuh energi listrik. Eta sababna, lamun urang ngahirupkeun kipas angin kudu dipareuman deui, mun hawana geus teu matak hareudang mah. Lamun eta kipas angin terus-terusan hurung, bari urang nanggeus teu butuh ku angin, hartina urang geus ngahambur-hambur listrik. Sarua televisi oge mun geus teu dilalajeun mah kudu gancang dipareuman. Ulah tepi ka urang terus sare, ari televisi hurung keneh. Kitu nusok remen kajadian. Babakuna lamun lalajo acara televisi beuting-beuting. Tampolana televisi teh hurung tepi ka isuk-isuk. Bari eueuh anu ngalalajoan. Kitu deui istrikaan. Lamun geus teu dipake mah kudu gancang dipareuman sajabana ti hambur listrik. Istrikaan anu terus hurung bisa ngabalukarkeun kahuruan. Leuheung lamun di imah keur aya jalma bisa gancang kanyahoan. Lamun keur taya sasaha mah apanan matak jadi bahaya. Lamun di listrik di imah urang dihambur-hambur, tangtu wae anu kudu dibayar ka PLN teh jadi nambahan, atawa pulsa listrik jadi gancang beak. Mun geus beak teh apanan kudu meuli deui. Hartina duit keur meuli pulsa listrik ge jadi hambur. Urang teh apanan kudu ngahemat.
Jadi, ngahemat listrik teh sarua wae jeung ngahemat duit. Anu kudu dihemat teh lain ngan ukur listrik. Cai ge sarua wae ulah dihambur-hambur. Lamun urang ngocorkeun cai tina keran, ulah terusina ngocor, tepi ka cai teh kapiceun teu puguh. Lamun urang geus angges wudu atawa mandi upamana, keran teh kudu gancang ditutup deui. Sangkan caina henteu terus ngocor kapiceuna. Tah eta teh teks ngeunaan hemat listrik. Tah teks anu tadi bisa kuhideup dibaca deui di bumi sareng mamah atanapi bapa. Ayeuna aya pancen basa Sunda kanggo hideup sadayana. Nyaeta ngajawab pananya. Ditulis dina buku tulis, teras tong hilap, dikirim jawabanana ka Google Classroom. Alhamdulillah, pembelajaran dinten ieu atos rengse. Tong hilap kerjakeun tugasna dengan penuh semangat dan tanggung jawab, tetap jaga kesehatan, tong hilap terapkan 3M, mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.